lagu-lagu klasik. Aduh. Sewakan busana maneka warna, serba kapuspiteng udianang yang pajarah king sarwarukma, rengking manik narawata. Banglus lampai gentur kang tinutur gentra kang cinari teglis kang kapiwarti enggal anu kacariwa.
ngawiyosakeun kawontenan nagara Sawarga Banang. Ieu nagara Sawarga Banang nyaeta hiji nagara anu parantos sasatna kaceluka kana ngewu kalaka kajana pria kajampareng angin-angin dupi anu jadi kakasih Nalendra raja di ieu nagara Sawarga Banang kakasih Raja Jayeng Suksena. Anu dina waktu sieu Sang Nalendra nuju mieusna wakahing satingil binaturata. Walah, leungahing gedampar dentap pinalipit ing sasasari nenggan nawarat nalemek babut prangwedani ginana wilajabat kastori lan sinebaran sari-sari. Walah, remagan Kian Pati. Kakasih Jayeng Suksara. Kalayan Senopati ngalaga pahlawan kakasih Jayeng Denta. Bangsa Jayeng Gungku jadi. Sami tungkul kamari kelutat nyembah tarimang sabda acrih ningali pamur Nalendra. Watak wantu Sang Nalendra sakti mandraguna. Pangawakan jangkung gede simar dada bewesi murus taya papanana pasemolir bang baronganu pamangandika sentak sengor. Gunirahangan dika kawat daling lisan mekaten pengantikan ibu. Ayo! Kadang ingsun hati. Jayeng Suksara. Coba kakarep diuk dauge Senopati adi akang ay. Keparayun, keparayun. Bayar kita tawang komara. Paduka. Abdi Gusti nampi dateng kembali. Layan nunjuk semangga ngahaturkeun semua bukti kunjuk panjenengan Sri Paduka. Iya. Patih. Ulun. Pujastuti sampean aku terima dening tangan loro kiwa dengan simpen pulung hati pun deh mastaka. Nuhun Paduka. Kalihna perkawis. Naon? Agung siu cukup lumur jimbarah pun tena anu katena tina pihak kalepatan Paduka. Saling malum. Nuh, ayah pikrasa naon purwadampak Gusti kerasa ni malam tansah diajeng aja. Tunggu. Bang. Senopati. Kapayun ye. Edah. Sri Paduka Gusti, pupu dening ati sembahin abdi-abdi saeusi nagri. Abdi Gusti nampi kana pembagi kalayan ngahaturkeun sumrah bakti kunjuk pandi. Yah, diterima Senopati. Nuhunyuk Kakang Mas, Kakang Pati. Ditampi nuhun ku Kakang Ji. Kalihna teu eta aya pikeresan naon yeuh Gusti. Kalayan hapunten. Bilih kirang tata kirang titi duduga priyoga cologog sareng sajabina maklum ciri sabumi cara sadesa nyawadah tutung biritna sacarana bilih aya cara nu kabantun ti desa nu kajingjing ti pakemitan nu kagusur ti kampung anu henteu sapuk sareng mamanahan maklum we anu disuhunkeun. Saling maklum yi. Nuhun nuhun. Aya naon? Yah, ieu. Aya pikeureusan naon, Paduka? Patih, kaulah. Ya, saperkara kula sono. Kadua perkara kula ngahaturkeun nuhun kana jasa sampean Patih oge Senopati, oge sajumlah aparatur nagara, eh? Timbalan. Ku pangrojongna ku sumangetna gawe. Dina ngeusian kamardikaan di ieu nagara. Eh? Timbalan. Kalayan kula amanat menta supaya ditingkatkan dina sagala rupa widang kagiatan. Diestokeun pisan Paduka. Gusti diestokeun pancen Paduka. Lah. Kalayan dina waktos ayeuna katinga pesatna pangwangunan upami dibentenkeun sareng taun-taun nu parantos kalangkung. Aduh, asa tebih pisan Paduka. Syukur. Sagala ningkat Gusti dina waktos ayeuna teh. Harga ningkat. Gaji naik. Nya. Gitu kulan. Syukur, syukur, syukur. Sajaba nanti kitu kula purwangahaturan anu linggih Rayi Patih oge Senopati. Meureun katingali
tingali awak kula sasatina waktu ayeuna teh mumun nganggu bingung anu teu mangitung-tung susah ku taya papadana. Asa eueuh pibaturan hirup tiris asa eueuh pikeun pisimuteunana kareudang asa eueuh pikeun pikipaseunana pati aulah kau nah aya kapala naon atuh paduka saya blak-blakane acuk Gusti da upami salira teh damang mah matak jadi rugi ka abdina. Wah eta ari anu jadi panyakit kana batin teh lintang ti ku ayana kanya anu janteul dina hate kana jadi anak. Memang kitu munguhing ka anak komo lamun sig loba nyaksian loba anak kening kitu kanu gedenya ku gedena kanu leutiknya ku leutikna kanu lalakina ku lalakina kanu awewena ku awewena kanu pinternya ku pinterna sanajan kanu bodoh geuna ku bodoh. Rayi wayana kula boga anak awewe uluh-uluh buang putra na kunaon sasatina waktu ayeuna teh geus remaja putri mikiran kaula teh da kaula teh moal hirup wae tangtu aya anu kudu baris nuluykeun ieu nagara si Nyai kudu boga salaki sok sieun teu payu anak kula pati nah ari padu pangeran mah moal bade nangeuy timbul popna Gusti tangkus aya jodoh nangke oge tapi kula kayang nyaho ka urang mana kasaha jadi kula pati-pati hayang moal boga mantu oge kaula teh kayang ka hiji manusa sasat anu pinuh ilmu jemara panalar sugih ku pangarti berat beunghar perlu dijuru bro dipanto ngalayani tengah imah buncir leuhit loba duit sikan kira-kira nakku rayi tanah ka urang mana pijodoeunana kasaha itu kaya nara kulak teh hayang nyaho pimantuan ti ayeuna kene itu pati oge senopati rai rupina parantos teh sabar parai palai mantuan paru iya bener pati iya kaula teh sabenerna hayang geura hajat. Kaula teh hayang ngumpulkeun SSS. Para inohong hayang kumpul bari digigireun anak kaula digeneng ku minantu kaula anu kasep barina beunghar. Itu pati sabenerna kaula. Wah, itu segala ditabu. Segala dipanggil kan? Gamelan anu pang saya nak gamelan besi. Milarian di mana anu saya? Di Cibiu, di Opa ya. Ya. Yeah. Nah di Marahaya di Pasir Huni. Ya, yeah, Gusti. Batur manong ning nang nong nang nang ning sora saron teh menok nik nak nok nak nak ning kada saniwara baheula Gusti kitu tah. Ada tunie. Atuh cenah urang nanggap beluk mah. Kata tabluk di mana tah? Di Cibiuk. Beres. Nanggap celempungan. Iya. Atuh cenah tukang hiasna aya ti nya ti Kiara Conong. Ah, beres. Garwana Paguru Suparman. Nanggap rengkong ti Jangkurang. Hubungan ka bapa lurah Jangkurang, Bapak Komar.
Gitu kulan Gusti. Siakan tenan nyuhunkeun sayur-sayuranana tibah komar tinya tibah palurah jang kurang kaya kayaning kentang, cabe, tomat, wilu kemi. Sareng sagala rupi nawai kempel ke jagujinya. Iya. Lauk masrakat teh pude we kenyata. Atuh priyogi kembang kadinya we ka wastu kancana ka Pak Haji Anun. Nya. Syukur-syukur geun soal eta. Ngan ieu soal pijodoeunana anak kula ka urang mana. Ing sugan rayi. Apa? Geusi sae. Dupi ka kasihna teh saha teh tuang putra ti Gusti. Puspa Kancanawati. Puspa Kancanawati. Nah, puspa kita mah ganteng. Aripu teh kidul. Hai kulon. Pak kulon kene. Kak wetan. Nak wetan. Wa kidul, ti kidul. Jadi jodohnya ti seueur ti kidul aya, ti kulon aya, ieu teh wetan aya geus. Di mana-mana we eta mah jodohna. Mangga pilih we eta mah. Duka pipindahan ieu teh jodohna teh duka kumaha ieu teh. Cing baik siapa? Mane mah asa jadi duit we, jadi dukun teh. Asa kotor we teh mata batu. Muhun kulan geus kitu cah. Udah abdi majalmi balelo caya kanyaho Gusti. Nanging aya hiji panita anu wacis. Aya hiji panita anu wacis malahan menika jojo teteh panita teh ku jalma-jalma rupi-rupi nu sumpingna teh nu hayang payu dagang. Anu hayang geura buru-buru menang jodoh. Anu palay rupi-rupi we kadinya mah Gusti. Rupalay jadi kubu. Nupalai jadi RT wae aya oge nupalai tilar ti dunya. Kitu kulan Gusti. Iya. Saha? Saha jadi? Ari eta panita teh kakasihna teh panita Sidik Mulia. Sidik Mulia. Deukeut ka di Sidik teh. Timalan Gusti. Sidik Mulia teh urang mana? Duka ti Jono da Sidik-sidik apa Haji Sidik ti Jono mah nya. Sidik sama. Sakitu kulan Gusti. Urang mana? Di dinya di perbatasan Busir Dayeuh Gusti. Cikan salukan lamun nya bener eta aya panita wacis. Weh, saciduh mah teu sakecap nyata nu mutun wartos tinu peunang dipercaya. Malihan weruh sadurung widara. Gitu ya. Pingah kamar wakasuh pingah kamar wakasuh pingah anak kagiri-giri lagi atendera ya ingkang medang. Ingkang midanget. Oh. Coba mentas supaya teang eta panita Surabati teuning. Cing hayang nyaho. Teang ku Andika Ki Adi. Oh, ayeuna Gusti. Ya. Sae kulan Gusti bade kana kareta we supados cepetnya Gusti. Ya. Ini amit Gusti rampung daud tutas panganik. Ini dekat satur lami di jalana ieu panita Sidik Mulia parantos kacandaku ieu utusannya tesenopati negara. Putenan talis dangus sapratane pun sampun prata ngadeping pangkonan Nalendra. Tingali si Senopati geus datang patih.
Segala lempur itu hingga jadi si mabit teh di sana kaya karaton anu sakia hururung harerangga. Ah, entong make jeung leuwas Abah Aki. Tenang ya Abah Aki nya di dinya. Tenang. Nu penting mah komisi we ka uing. Uang dengar. Kapayun panita. Cobi kapayun Bapak kasepuhan. Alala jrih nun. Tong era-era sok teh sok. Pangapunten atuh nun, cobi ka payun. Ulah ngaleper. Wala lajrih we di simabdi teh nun. Karayan semah ka pihatur ka nyuk panjenengan Sri Paduka. Ditarima Bapak kasepuhan Maha Panita. Kalayan punten kapengkeran ya Gusti Pati, Gusti Senopati. Mangga lingi-lingi. Lingi, sabah. Kalayan unjuk sumangga aya pikresan. Yah, ieu aki. Duh, tobat Gusti. Ulah gempur. Aki cing apal cing uninga kana adat Sang Nalendra. Sanajan berijing sahau kadua gaplok. Tapi manah nama cing percanten, bersih aki. Cing tegar. Kieu aki. Kula bakal nanya ka aki jen kula boga anak awewe. Memang ceuk kula salaku bapana anak kula geulis ka wanti-wanti enak ka bina-bina lucu taya nunuruban lirep widadari lumungsur ti kahyangan. Walah. Eta. Sumuhun. Ari ngarana pun anak Dewi Puspakansanawati. Wang putra teh kakasihna teh Dewi Puspakansanawati. Ya. Yeah. Senen wadana. Sumuhun. Ari ada kaula geus remaja putri dina waktu ayeuna anak kula kudu boga salaki pasti. Oh, Kang Tosnu. Da ari pangeran na parantos ngayakeun jojodoan, tangtos bakal aya jodoh na komo bari jeung putra raja. Tapi aki, pati-pati kula boga mantu hayang ka jama anu beunghar anak raja, ha? Jama anu hurung nangtung siang lempang perlu dijuru bari patong alaya di tengah imah, tanpa lah saluhureun kaula harta kakayaanana atuh saimbang. Etanya deui. Dina harti wajah jeung wajah. Bos jeung bos. Sabab anak kaula salaku wanita karir. Mudah-mudahan. Dah-dahane Gusti. Tuang putra teh kengeng jodoh atuh anu leres-leres bakanya ah ka tuang putra. Yah. Jawab aki. Lamun seuk anjeun bisa ngajawab urang mana jeung saha pinjodoeunana. Dina karti geus bisa ngabungahkeun kana hate kula. Kasepuhan. Ing kaya jawab kasepuhan. Kikancor.
kaula bagia marina sugema. Mun seung ayeuna kasepuhan tiasa ngawal. Anak kaula ka urang mana kasaha? Tapi syarat kaula jeung kahayang hate. Pati-pati kula boga mantu oge hayang kajalma anu gagah. Hase geunghar. Itu kasepuhan. Sobi. Meneng Gusti Petengah. Gusti pertengah hati nira, hati nira mula. Lir kalimputan mega putara, awulan mega putih. Walasalin sumabda, ya. Panita sidik muya sakedapan boten wangsul marganipun peteng tunggal. Unirahangan dika. Jawab kasepuhan. Buluh. Ikan kaya. Ucapi duitun ite. Komisi we kawing. 73%. Nun Gusti Prabu, para lun maklum kasuhun meninggalih nu di pamrika punten anu diteda. Kalebet kana istilah tiwu kacongok-congok naku amis puhu nage parantos gamos. Atu bujeng hingga kaula jami bodoh balelo taya kanyaho gening salira oge dugi kanaroskan kajisim abdi komo abu. Hai, teu bisa. Ari sababnya eta anjeun mah hiji panita anu gentur tapana waspada permana tinggal. Lamun ayeuna anjeun teu bisa ngajawab urang mana jeung saha pijodohan anak kaula dina karti ulah aya di nagara kaula tur ta anjeun bakal dipaehan ku kaula. Sokanya jawab. Insyaallah munihara rese. Batur mah munyung muja hayang papanggih jeung raja bari jeung nyangan piduitin ieu teh proyek gede. Bakal bantu manggil deui komo geus kapanggih ku raja mah ulah lalawara. Untuk melakan teh. Hooh. Parah buntutna. Sugan ke jadi panita teh anu manggil nyalung. Hooh. Jawab Gusti sae nanging da jisim abdi oge bade naroskeun deui we kana ilmu. Coba kitu urang tinggal dina hoa-hoena urang susul dina rumusna. Urang tilik dina panca kaki na urang papai dina riwayat na urang cuk-cuk dina galur na. Iya. Coba. Lajeng wae ieu panita sidik mulia meureumkeun socana menekung ka rumah agung Mujabrat ka yang masuk. Sinandrat kumamrat matuk yang malaras sewu. Sinandrat kumamrat patukya malrasi ulawa teka jidanar dana luak liuk siaki
Gusti eta teh nuju menekung rupina. Tuh diganggu, tuh diganggu ayangnya. Beda. Di mana si Aki geseri dina harti pangi? Coba. Aya impengan. Leres paduka, tuang putra teh bakal kengeng jodoh. Bener? Aya jodohna. Urang mana raja beungar? Mangga antos sakedap. Cici urang mana? Bener, ya aki-aki teu bisa ngajawab. Oh, bisa jadi ya. Di mama ajengan Aceh tinya ti Cilampeni juga na. Mama ajengan Enceh. Leres tuang putra teh bakal kengeng jodoh ka hijir putra raja. Anak raja. Sumun. Iya. Yeah. Bingah ambar wata sumun. Bingah ambar wata sumun. Bingah naka kiri-kiri lagi tenera. Ya. Ingkang medanget. Oh. Anak raja nya nyaki sumuhun. Waduh bangja. Bangja paduka. Beres. Raja mana? Ai raja na teh raja sangsara. Raja naon? Raja sangsara. Disangka raja Namrud. Oleh sugan raja singa. Ata napi ditikahkeun ka cau raja. Raja sangsara kumaha? Sumuhun raja sangsara balangsak. Hirupna heureut pakeun pungsat bahan dieu eueuh ragap teu aya. Kurang ajar bangsat. Da ieu mah sanggem elmu sanes sanggem jisi abdi nun pongan ditaroskeun atuh. Raja mereka tetet. Isuk nganggur sore lapur teh atuh aya pidameuleun eta rajana teh. Kurang ajar aing teh sudi boga minantu kitu. Saha ngaranana? Hai kakasihna teh nalagareng. Saha? Nalagareng. Coba eta pimianton aing ngaranana gareng. Ha? Kitu numutkeun dina ramalan elmu. Oh, ngahina maneh panita. Ih, bongan ditaroskeun atuh paduka. Urang mana? Urang tumaritis anakna Semar Badranaya di nagara Amarta Ayana. Kurang ajar. Opsigrap purna tiwa. Opsigrap purna tiwa. Inilah hingkang nafsu kagila-gila. Ya kagila-gila. Ingkang alaga lawa. Bangsat kurang ajar. Aduh Gusti ampun. Atuna ngomong teh kabar karep aki-aki teh yeuh. Numatak abong abong kena letah tetulangan biwir teh diwengku teh kitu teh aki-aki teh. Tehnya hopi duit tu entah siapa lek. Anas dipanggil tapi aki. Oh, mun urang wat dah kenapa ditanya acu? Kurang ajar bangsat tersudi abrik-abrikan tersuka aprak-aprakan aing. Jawaban anu matak tengena aing tersinggung. Wah, bangsat tersinggung. Benar. Aduh, ampun Gusti. Patih. Kuatir tegang aki-aki. Iya.
cucungik panita si sidik mulia wayana abuskan kena obak di si bangsat ulah dikaluarkan omat. Aduh ampun atunah mana tak yaki abel lagu tujung aduh ngomong nate burura hayang nyuguhan ke aki-aki kicu pacut komo keur ngora na cacak geus aki-aki sia pika geuleuhun tong teh bere uang makan nya kan asa ka bina-bina teuing ih wayana abus keur ngarao bang si bangsat mangga paduka ka hiji ka dua eta anu ngaran gareng bisi heuh ngajodoh kana aing wayana cokot paehan ka si bangsat ha bisi ieu mah bisi. Saya ngajaga bilih ngajadi ngajodohna ka tuang putra saya paduka wirang nagara wiwirang urang sadayana urang paehan sinalagareng urang manak bitis syah ha urang tumaritis nun urang tumaritis putrana Semar Badranaya di Amarta ya nun lebetkeun we kana obah kieu paduka ya bawa tos bangsa bari langsung pati init senopati jug-jug negara Amarta kampung Tumaritis podaran anu ngaran si Gareng S ini tinggali Raja Benuh ngejengkat da iya kepada para paya aduh ampun Gusti anu maha agung geus kieu sasamat kana agung. Padahal keun bae bohong oge atuh bejakeun ka dewa kitu pijodohna teh. Geus ngabubungah raja ah teh nyaon. Ih, apan kedah konsekwen. Konsekwen. Nyaon sia mah kajeung konsekwen teh. Hayo hayo ini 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 ini. Bade dicanak ka mana ieu teh nu? Kana obat projan. Aduh. Atuh iya panita anu kasebat sidik mulia nyaeta digunyang ganjing ku ieu patih kalayan dilebetkeun kana obak teu tiasa kaluarna puguh tohaga pisan ieu obak ieu patih lan senopati ngarencana pikeun lumampah ka nagara Amarta ka kampung Tumaritis bade nandasa nalagareng putrana Semar Badranaya jadi urang init ka Tumaritis carana akang asup ka jero maneh ngabungahan di mana-mana aya kulawargana kuaing nik dibawa ka nu anggang tah wayahna sinalagareng bawa ka maneh nyuk sumangat kulan Gusti aya pada halung mampah Aku panjang
urusan ti nagara swarga banar. Patih lan senopati ngajug-jug tumaritis bade nandasa nalagare. Walah kieu di. Samiaga rempeku wudu samia pangpange sekar mekar Banglus lampahipun utusan ti nagara sawarga banar. Patih lan senopati lumampah gilig bade ngalan nyawa ieu nalagareng. Putra Semar Badranaya keun urang teu nendihan leum sieum geusan sampeureun cagurang tuna di Hanyuang siang geusan alang. Pargi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampeur deui. Ayeuna urang nyarioskeun kaayaan Kampung Tumaritis Desa Kenagrowo. Istuning is jempling comrek nu taya papadana. Wireh Semar Badranaya teu aya. Parantos lami atuh Dewi Siti Ragen
pinangis sarang katungaraan katurug-turug yang nalagareng putra Semar anu bungsu teu damang wales. Itu kayaan nama. Astra jingga dawala cili genti nyaeta sasat milarian pilanungan anu kalasan dina waktu sainaryung mungku. Oh iya Lembae tunggalamun wae ciri-ciri si gareng teh dipercaya keneh kunu kagungan kemawakan gering kena panggir ya ini dengan aku jadi sedih teh ku bapak etan Bangles. Uwah beja, uwah cerita katurug-turug. Duda-duda darah rata ngalamar emak. Aing namahan bunga, emak. Buruk itu teh. Ya weh, kuaya napa nyakit si gareng terus-terusan. Ayo nadu. Uwah, nyakan. Dawala. Abdi, emak. Kadil anak yang kararumpul ma ayah pecarita cing atu gareng gara cager ma teku maka atu kasih sinyah takah sepuh tadi aduh nyeri ulu bawa ke puskesman gitu. Cing sabar, cing kuat, gareng anak, cing anak maju. Beperihin bapak maneh, gareng. Aduh. Bujal nyeri madu. Nyerele kena bujal, tagar. Hanya penyakit seserele kan. Reng, ya akang ye. Reng, cing kuat gareng, ya akang. Aduh, ayang ager laut, aing aduh. Hari kes ayan, pikah ayang na, tara didahar. Panas. Samar kahayang, murin si gareng tidak wala. Reng. Yang tibatan ditinggalkan paeh kusiling makareng lebih hade anjing deweke ken paeh-paehan ya asing anak king anak makareng diusahakan mati usahakan kuma tapi kuma sudah berkah-berkah dan terus diusahakan kurang tema teka pola menyadakan Malaya.
Sihin pinasti kersak yang widi. Wis kena dihin pinasti kersak yang widi. Paribasana mah teh kajen ngorbankeun jiwa jeung tibatan nu jadi anak kudu ku melayang masing pat itu makaning perlayan. Ya jeung deui bapa maneh kulas datang-datang di mana ayana jeung kumaha nasibna. Urang siang bapa dewek teh kabawa banjir. Mantas nanti nama bengkang di nalui nambang alias meren bapa orang tekenangan ubar ada ini tangi waktu bahasa waktu kerjager si garen ini dah bapa mewaspada meren mana gitu oge lain ay, tadi di popokan naon tete tarang nate jahe jahe menang urut jeng lok emas ni di taplok ini dari bulan ku siapu tangan banjir ku kecap kayaknya eta makan ari maneh boh keur sedih boh keur bunga teh anger weh karere dawala. Ulah lo bating keuri maneh teh dawala Astra Jingga. Kapan sih? Di kapan sih dikieu dulur maneh anu sakiring hapranjungna? Reng. Dareng. Aduh. Aduh. Tapencetan bitisna, tabitisna pencetan. Aduh, nyeri ulu aduh. Pencetan ku aka. Kang Dawala, Kang Dawala. Naon reng ieu aka ieu digigireun areng? Yeuh mah reng. Ka dewek teh nanyakeun euy. Eta ager we ake kudu gering kan. Aduh. Hayang ager Kang. Hayang ager. Mana ager teh tadi? Pan bae aku dewek. Coba Gusti. Eta teh keur nu gering. Nadung gering mah ngeunaheun. Ka dewek ge ngomong kemari para rait cenah si gareng teh, barang dahar teh. Hay kemari dahar naon atuh si gareng ieu beuteung narada teuas. Bere kapas weh teh. Ampun, euy kumaha dunya euy si gareng teh euy, duk gareng atuh ka kudu ka mana dek teh tanya ngeus hayang teh kajuka dieu. Kurang-kurang ikhtiar mah nya. Hooh, diusahakeun bade kajuka dieu ka pakumis anu ayeuna jadi pakuwu di Andamuy kungsi. Didatangan cenah kudu dibere paeus jawer ieu hayam Bangkok. Dilaksanakeun ku dewek. Ubah minta kungsi Kang. Ubah minta. Hooh. Aduh cangkeng nyeri aduh Gusti nu Agung ieu penyakit kabina-bina aduh tobat moal ginjal kitu wayahna reng lamun cangkeng nyeri mah kudu loba nginum aduh tetangga aing sareuri aing gering sugan neang keun bae reng. Aduh, cing ieu cangkeng ieu nu nyeri teh, da eta Kang alah. Aduh, aduh, ieu tuur nyeri Kang. Aduh.
Nah, ya penyakit kabina-bina teuing. Aduh, Kang. Aduh. Pindah ke Cikampek nya. Padahal itu sakali-kalinya penyakit teh pindah kena panto. Juga naik pindah kena panto mau mabuk gerowokan teuing. Ari maneh nyebut kawala. Hari kukitu teh mama da kubuheun da jelema atuh di dunya da lain urang ngungkul anu ngarasakeun kieu teh da sararea ge ngalaman aya soal gering. Di dunya mah romantika kehidupan mah sedih, bunga, seuri, ceuri. Bah, suka duka teh kudu kapanggih mah. Di dieu urang teh kudu meunang ilmu da wala deuleu. Dina kajadian anu serupa kieu teh. Nya eta si horeng di dunya teh deuleu, teu abadi. Naon atuh anu abadi teh euy? Yang abadi di alam dunia itu yaitu tidak naon? Ketidakabadian. Yang abadi itu adalah ketidakabadian. Ah, geus tong ngadalil wae. Oh, ieu anguran sigareng yo. Atuh mah awak ngaraja atuh dinya. Bismillahirrahmanirrahim. Di cai una jaya di darat jaya una nukali kisira cai sang ratu mus putih bumi mangga banyuning kum amin kum amin kum amin kum. Bilih aya anu nitis, bilih anu aya sunuruk sumurup sumalindang. Cimalakatul lapan nilu kapusin lapalan tulakuri tulamal kasinun murut kamalin namang kasinu lumur kasino lakur kamul kanasinu muling kalakatur li sudah kapas yukaruh kami katihi siumalakatul kalakamon. Oh, iya tekaruhun omon. Limur katulan samanu limur kasalakapuruta Lica kamal katir kasipal katu kih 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 palkamur kasomono kasopacaka kasika ngus aneng ah jampe naon nate ah kabila-bila teh inga jampe ante maneh teh cepok buat saya setengah kasetan kapan abdi teh murid mah uji elah ampun inga ah kalimah naon-naon kece mati menyong dulu lain kalimah nute mati penyakitnya betahun oh. Kumaha doa euy lamun urang buru-buru we ka itu bebeja ka dunungan urang da aya ka puskesmas geus jadi ieu teh sigareng teh teu diimunisasi keur budakna nya da teu kurang-kurang ditarekahan mah teu diimunisasi nya penting teh diimunisasi teh budak teh nya diimunisasi teh kumaha ye si belegu keur orok keneh ieu teh budak teh beuk teh kudu didugulan tul ditapokan ti muning ka eta di imunisasi teh digelo talian sukuna lelepkeun di leuwi ta eta di imunisasi minggas ganeng ah papag ginegra oh juga na tuh kadunungan mah sape share sagoeng kitu bisa nulungan urang teh nya bisa nulungan atuh urang teh kumaha we carana kadunungan Allah pun tangan nendai kapan lintang tika dunung gitu cah pendunungan oke sok naon gitu cah sok ngejemput ke urang mana gitu gaya pengebutu lir pendra barang sawek ayat dina obrolan di lebet bumi sapraptane pun utusan ti nagara swarga benar oh mangwas patan nyerakaton mangwas pada raka pada tumarangan nampu lagi sendera ke ingkang ngalaga mawas pada nirakaton pada tumarangan nampu lagi hati ngalaga tete ingga ngalaga ya
Jadi ulah kakang wayana ieu aye nyumput ke di mana-mana geus kaluar ku warga tak pasti meureun di jero teh saurang dua urang mah aya wayana paling ku dimas mangga kulaun mangga bapa punten nu kagungan bumi oh ieu kulaya saha kamu sadanu cecerowokan dawala nya mah ngeun sapergeus-pergeus mah keduaan hayu bisa aya naon-naon sapanggirian atuh ulah kagih ci kaula cenah asup atawa urang ditepas wae ditepas euy Noh, asa kuararane tinggi bentuk jelema teh. Kageten dan saha sarira teh sing gasik ditampi engga ditaros wae ku jisim abdi teh. Saha teh ieu teh kulan? Ulah kaget ieu kaula. Ngaran kaula Jaying Suksara ti nagara Suwarga Bandang. Hah? Jaya Suksara ti nagara Suwarga Bandang. Sareng ti Suwarga Bandang loka. Lain. Suwarga Bandang. Aya naon jeung? Dek tumanya bener ieu tumalitis? Cumuhun, kan? Aya imahna Semar Badranaya anu mana? Cumuhun ieu pisan jeung. Ieu. Cumuhun. Ieu kulan. Sugane anu rek ngirim obat. Ah, rek nyumbang urang sugane tuh. Bisa jadi dokter ieu jelema teh. Munnya dokter berwes. Ini teh yang dek berwes dek ngeceo ke sa doktoren penting mah. Hari Semar Badranaya boga anak. Pantenan sih. Saha ngaranna? Nya abdi sih. Maneh gareng ngaranna? Sanes. Saha ngaranna maneh? Abdi lan. Ye. Yeah. Johnson. Sama ke jeung Johnson naon teh? Aya teh tukang abdi Mandra. si Cengos. Disangka si Atun. Ari anakna sabariji? Hilu sih. Saha hiji? Nya hiji deui mah gareng. Di mana aya gareng? Lumawi sih abdi teh duh. Ieu teh sasat. Abdi teh sababaraha dinten sababaraha wengi. Nuju kata limeng abis teh sin nungguan gitu kemit anu gering sin pun adi si gareng teh gering di mana ya nah sin jelebet eta eta nu haragungan nuhun kan atuh ma naon gareng atuh panggarok kencung curungan ma atuh ate nyanu ate nama sirah atuh mun urang mah keur gering mah teu ngabodor nya euy. Heeh. Lain ngabodor aing mah samarasa. Ngarasakeun kanyeri atuh mah. Mang mencetkeun tihang. Ari maneh gareng mah keun ditah mencet tihang. Atuh da ieu nyeri indung suku mah. Aduh. Alah. Oh gering. Adi mana teh? Nuhun kulan Manawi kitu sin kagungan lanong. Naon panyakitna? Duka kanker teh duka liver. Duka hepatitis B. Nya. Kapungkurna pun adi teh sin teh diimpus. Lain diimpus atuh belegug. Nya disuntik hepatitis B mencegah. Heuh. Diimunisasi. Oh, eta tak itu kulan Manawi ieu mah Manawi kagungan anu boga kaula ubar eta si gareng di bawah ku kaula mana sih kana gara kaula ih gilih lebet angin ulah lawarat dek ditulungan ku kaula ah entong ah bahaya ieu jelema beda rasa pan ieu teh teu wawuh jelema teh kudu boga rasa curiga wayahna ieu rek dipenta si gareng ha kumaha dibikeun muatiasa sih dibikin mua tong maksa seling
nyerang weh nama. Oh iya, nyaa si popolotot. Bina-bina cing siling. Ubarna apa bakal? Ubarna weh bawa ka dieu. Pokona ubar teu dibawa aja di ditu. Nih balik heula weh ka itu, kebalik deui ka dieu. Ulak balik. Itu cah. Pokona eta si gareng dik dibawa. Heh. Ulah dibikeun jang. Ulah. Moa. Balik mana ulah ngaganggu. Keluarga kuring balik. Ulah ngaganggu keluarga kuring seling. Keur manugering teu ngarasakeun kanyeri tambahan rek dibawa moa teu kagunyang ganjing di jalan. Pokona dibikeun nuhun dibikeun di podaran kabeh weh. Oh, lain nek nulungan atuh ieu mah. Pek dulur kuring si gareng bawa tah dada kuring. Semplakeun heula tak-tak atuh apakeun capegatkeun buuk celamar keluar geus tetes amakan sadami. Kaluar nyawa tina raga. Pek, kari milih weh tamu. Areku akah heula, areku kuring heula. Alingah dewek ka kareup lah. Kurang ngajar, dibikeun hontir dibikeun dipaksa ku heula. Sok rek maksa mah yeuh dinulega kebon sampu rambutan heula jeung aing. Pati. Rok. Papanggih sakara mah keujing nyoket. Woi, aduh. Wih. Bener ikat maneh. Sap ye. Woi. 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 Edan teh tepi ka sakila teh siku da nyelunup karangan. Cacak leungeun ponok sih maju jeung dewek. Acu da genah manehna datang dewek depa ka handap dina gerakan menyet gemil. Langsung ieu peureup jeung siku abus kana iga burung. Di ajul we. Yeus, sap. Nanging yasta jingga dawala ngahajak ku ye patih diangangan ti bumi na. Atuh kaya bumi Dewi Siti Ragen sasat anu nuju nunguan nalagareng ngadadak ngajerit maratan langit ngeciak maratan jagat yang nalagareng aya nu ngarawuh ku hiji denawa. Dawala alah emak naon mak si gareng aya nu mawa tobat aduh dedemit parantos leungit tina paningalina Dewi Siti Ragen kalayan Astra Jingadawala. Oge ye patih teh ngadak-ngadak teu aya ngiles di ieu tempat. Tobat. Cilaka maja. Gusti. Si Gareng munyo. Oh, Gareng. Tersangka teuing ah. Buru-buru urang laporan dina ka puseur dah ieu. Si Gareng aya nu maok buru-buru mah ludeung mah di dieu. Baekeun bae mah di dieu buru-buru laporan ka tu kadunungan. Utamina ka juragan Gatotkaca buru-buru dawala. Jingga dawala lumampah ngajug-juga melajang tengah maksan nguningakeun kajadian ka Raden Gatotkaca. Kacarios dinala gareng anu parantos aya di satengahing alas Pringgandingan cala dicanak ku ieu denawa.
Terus dibawa ke mana, butak? Lain butak, ayo ngebuta sia. Udah ngajar. Ini. Wah, ieu teh Kakang Pati Sinala gareng teh kedah dipayahan wae. Payahan. Bikin fakta kasang nelendra getih na urang bawa. Daek ulan. Reng, wayahna maneh bakal dipayahan ku kaula sabab yakin ieu kaula pancen nelendra. Aduh. Ya keringnya teh dipayahan ka pina-pina biadab teh butak. Aduh. Aduh, ampun nyeri ulu alah. Aduh, astagfirullah aladzim. Aduh. Wayana, dikipayahan ku kaulah. Hah? Wah, gak acugel-acugel wejang anak kainya. Minas dikasah yang cuma parah. Yen nalagareng, lajeng ditugel jangan sasak di tandasa. Wajah, aduh. Allahu Akbar. Sok getihna wadahan. Mangga. Karunya iku kitu jamanya. Bari jeung manehna mah kapan? Hooh. Sasatna dina waktu ieu teh. Gergering. Istilahna mah kacuruk-kacucu. Heh, untung mah keung loba ka karunya. Da urang mah mancen pancen tugas di Sang Nalendra. Lain eta getih da ngadak-ngadak jadi bodas. Nya ieu si gareng teh lain jelema samanea. Getihna ge bodas. Ajaib pisan ah eta mah meureun teh kalepaskeun nyawa tadina. Da sepat ti tadina ge getihna geus bodas pangna gering oge. Da ieu panyakitna panyakitna teh getihna bodas bisa jadi. Dalamun beureu mah cageur manehna teh. Nya. Kitu kurang darah bisa jadi atawa meureun eta teh diabetes. Panyakit diabetes ya. Naon panyakit diabetes? Geuning aya di bedeh tin dina beuteung gelas termos dina beuteungna teh. Kelo. Panyakit bebarengkeus sama meureunna. Panyakit bebarengkeus nu kitu sia. Nya. Kumaha cu ieu bangkena? Urang alungkeun ka tengah lautan ieu. Hae, hae. Yenala gareng layona dibalangkeun ka satengah king lautan itu kaayaanna. Atuh ieu dua utusan bari nyanak getihna nalagareng nyata pikeun fakta dina waktos anu bakar subing. Kacarios di lautan angkleng-angklengan ilayon nalagareng. Nanging kitu kesaning nu maha kawasa. Muarek nangeuy ti bongkokna ulas asih ka makhlukna. Ngadak-ngadak ilautan ngagolak panas. Lauk-lauk cing saloloyong. Sasat teri-teri cing jarerit bogo cing carorowo paripaosna cing saloyongna lauk dekiat nandangan panas saleresna di ilautan teh memang aya nu ngageugeuh ari kakasihna teh naga baruna. Ningali kaayaan rakyat na cing saloloyong hingga ieu naga baruna kaluar. Mangwas pagandai rakaton. Mangwas pada rakaton ada tumaranga mampu. Pada tumaranga mampu. Bogo cing saloloyong itu lele ngajeng jehe.
Teri nepi ka pating jererit paribasana. Itu keong. Morongkol kitu. Gabus jiga ngalepaskeun nyawa. Itu cumi-cumi. Nepi ka nyelepot kitu dina karang. Aduh. Kapiting itu juga nu hees. Coba jawara teh mah digorengnya uga. Tusangka. Naon ieu anu jadi sabar? Barang ningali naga baruna kapalih kaler aya anu angkleung-angkleungan hiji layon. Lulululululu. Layon saha? Naha lauk, naha naon eta teh nu ngambang? Sampur. Barang katingali parantos saket ini teh layonna manusa. Giri eusi lan paingan. Giri hartina gunung. Eusi cacing. Paingan jata tu sangka sarabuk sameurang jauh. Ini teh layon manusa. Nepi ka ngagulogor kitu itu ti korona. Aya nu nandasa ieu jelema. Moal jelema jahat mah kitu. Buah gara-gara ieu ilautan panas teh. Dek diseredkeun ka sisi-sisi anu tara kasabab ku jalma. Nala gareng parantos aya di sisi basisir kalayan direngkolan ku ieu naga baruna. Bari ieu naga baruna menekung ka rumah agung muja berata ka Hyang Maha Sukma manawi sareng manawi kengeng kabul Maha Agung. Nya eta bade meredih kana asihna Gusti, menta kana murahna nu kawasa. Sangkan ieu layon tiasa damang deui sacara bakara-bakara. Waras tumakaning jati-jati tumakaning waras waluya. Kabeneran dina buntut kaula ieu aya cupu. Leusina tirta kamandalu ieu bohakna dek diubaran. Tugeni lita deui. Hiji hirup, hiji nu hirup, hiji kahirupan gumulung ngajadi hiji. Sageur maneh. Lilir yang merbangun tayang impen sare ngalinuran. Lilir yang merbangun tayang impen sare ngalinuran. Aduh, ayah orai bedul. Ulah kaget, ulah siun manusia. Ampun orai, leg-lege aing ulah ditut, ulah dicapek. Ampun. Aduh. Jadi cager gering teh oi. Ngan ayah cager ku cagerna gering tapi dek diakan ula. Moal. Sabenerna anjeun teh angkleung-angkleungan di tengah lautan ku kaula ditulungan ka dieu. Alayan. Pitulung Maha Agung anjeun bisa cager deui. Jadi ku orang dihirupan. Iya. Alhamdulillah. Ya. Sadayana puji kagungan Allah. Jadi anjeun teh orang teh bisa nyageurkeun kuring. Iya. Nuhun atuh saderek roay. Roay gitu. Saderek roay gitu lain roay. Nuhun roay. Nya sawang suna. Saha ngaranna roay? Ngaran kaula teh Naga Baruna. Asep Taruna.
Naga. Naga Baruna. Oh, sugate si Asep Truna. Naga Baruna. Anu keur kuriak can anggeus-anggeus. Jika namo anggeus wae sabab saya teh sering ngalamun. Tak kitu. Naga Baruna teh urang mana? Kaula ti dasar lautan. Aduh. Kaula teh berat nyongon, berat nanggung, berat narimakeunana. Truna. Kaula bisa dijagurkeun syariatna ku anjeun. Nya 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 nya. Syariatna mah kaula merdi kana asihna Gusti menta kana murahna nu kagungan. Nya sakali deui jisi mah abdi berat nyongon, berat nanggung, berat narimakeunana jadi abdi teh sagala berat. Kai cina api gue cagur tina penyakit. Api teh jelema keringet teh. Laras. Oh gitu. So. Ai sabab nak mane paeh teh kumaha? Nya tu aya nyawaan. Nya pagi paeh mah. Oh. Nyawaan. Tapi kapan aya cukang lantaran? Nya cukang nama kapan geus kabawa paling ku banjir. Isna ieu jelema. Lantaran anak teh paeh. Kumaha teh? Sabab beuheung anjeun ngagolohgor. Aduh nya, jisim abdi teh aya lumayan. Atuh keneh ieu geunggerong tapak mencit. Iya pasti. Getih garing teh masalah. Getih garing mun tinggaleun. Eta jadi abdi teh aya nu ngaruga ala aya anu nadasa bapa orai. Aya nu nandasa, henteu pindah jisim abdi teh aya nu nandasa. Meureun maneh jelema gede dosa. Duka gede dosa. Duka sagala gede abdi teh. Kakasih teh Naga Taruna. Naga Baruna. Oh, sumuhun. Naga Baruna kaula teh raja lautan ieu. Aduh. Cici abdi da jelema mah dina waktu ieu teh geus jarang-jarang anu kieu. Nah jadi eleh ku roai. Ai roai bisa nulungan ka jelema priatin. Ai jelema-jelema kalah mentingkeun diri pribadina bae. Jadi ente eleng. Nah bangsa lah ente eleng. Teu eling meureun. Tak itu. Jadi ente eleng-eleng mangka eleng. Tak itu kulan. Oh, ya tenanau. Dah kewajiban kaulah selaku makhlukna, makhluk pangeran sarua. Jadi ai roai boga pikiran nepi ka perbadinya ingat ke pangeran ai manusia jarang eleng-eleng maka eleng. Rumingkang di bumi Siliwangi. Isna ngomong. Oh, ari jelema ngadon ka pangeretan. Ayo orai ingat ka pangeran, ayo jelema ka pangeretan. Terus. Kata mah ka Cina teuing atuh. Oh, da kitu. Jadi kumaha tu ayeuna? Ke. Kaula teh kudu apa? Anjeun teh di mana? Nah, eta. Abdi? Heeh. Ari kawit mah abdi teh di Spanyol. Isna, kabina-bina teuing. Terus abdi teh ulin ke Argentina. Nya didinya abdi dijadikan tukang sepak bola. Kontrak. Abdi teh dikontrak. Kontrak mana? Kontrak teh. Tobat. Ngaran teh Gareng. Gareng ngaran abdi. Aya keneh kulawarga atawa bapa indung? Oh, ca aya komplet. Komplet. Indung abdi ngaranna Siti Ragen. Kapungkur mah bintang film ngaranna Maria Mercedes. Digenti ku Cassandra. Kumaha aya aya marayana? Ngos, kapan penting tadi mesti ceritakeun. Jadi pikiranana pondok. Lanceuk abdi ngaranna Astra Jingga. Lamun di Jawa Tengah mah Bagong.
Atawa celeng tergana. Atawa. Ah, no. Atawa kerupuk. Kadua lanjut abdi anu panengang rana. Sata. Udawala. Dawala. Udawala. Namun di Jawa Tengah, petrok. Di urang oge aya nu nyebut udea atawa uu. Sanes uruk mana? Eta mah dunungan abdi di AMS Kepungkur. Eno pimpinan silat. Nya. Ari bapa mana? Bapa Haji Sim abdi teh, aduh. Jelema sang salah belangsak. Matak nurun ka abdi belangsak. Ngaran bapak abdi teh Semar. Salah. Semar urang tumaliti. Entah pindo eta bapak abdi eta. Keun bae sang salah belangsak ka diri aku sim duraka. Semar Badrana ya bapak maneh. Sawon. Sakit kunira. Amida. Allah. Sakit kunira. Amida. Sakit nak kini. Ya. Ingkang midanget. Ya. Allah. Ieu teh geuning putra kasepuhan Bapak Sumarwa Putra Pawana. Geuning unung lakap ngaran Bapak abdi. Ih. Nya apa? Coba. Gunung bapak aing teh kasoor. Wah, ujungnya di darat dicai di arah palun ke bapak aing. Tapi teu bisa ngamangpaatkeun kasooran. Teu bisa ngamangpaatkeun kawentaran. Bapak maneh teh memang jama anu keurih nyumput bumi di nucang negrak bari teu katemong. Bener. Bapak maneh Semar Badrana. Teu pindo eta bapak abdi. Nanging dina danget ieu bapak abdi teh leungitan pelebi ilang tanpa karana eueuh di kampung abdi. Ninggalkeun rumah tangga. Teu aya eueuh teh. Ka mana? Atuh matak nyao, mun nyao mah dibejakeun. Nyao. Jadi teu nyao. Apa? Ente, sungguh mati aku jadi penasaran. Gusti, tobat deui. Jeung abdina gering. Nah, keur gering kitu abdi teh aya jelema duaan. Malaikat eta nyabut umur abdi. Tapi nyabutna teh ngadon baean. Atuh lain maehan nyabut mah. Hayang maehan mah dipunci. Aing nyabut mah eta mah tugas malaikat. Tapi iba dipayahan dirogok ti koronya. Lain malaikat eta mah nu ngewa. Anu kadenge da abdi teh satengah eling, satengah ento. Da pupuh jelema keur gering. Cenah maneh teh rek dipayahan. Abdi teh jug dipayahan we. Saha? Urang negara atuh. Upami ento leupeut. Leupat meureun. Upami ente lepat urang nagara suarga bandang. Wah, eta. Urang nagara suarga bandang. Eta. Jayeng suksara ngaranna. Jadi abdi teh dipaehan, abdi teh jauh papangki ke kakara, ujung-ujung dipaehan. Keung geuna eta, keung kumaha eta jelema eta. Poka dosa entau da jelema gering. Gan keur cageurna maneh entau. Abdi can ngerasa nganya nyeri jelema. Namun dinyerikeun abdi sering. Sering dinyerikeun abdi. Jugaan colonon. Sakapung. Nya. Atuh lamun maneh bener-bener tetua tetua sama kudu perlu ngayakeun tuntutan ka manusian muda eudeut. Kudu ngabalikkeun maneh. Aduh, kerbaik. Jelema mah kapan kudu taan banting. Kudu sabar.
Nyaga sabar oge kudu aya wates na atuh gareng. Lantong tong kebayak tong dibales. Ih, bisi nular. Bisi nular. Timbuk ngabugaan jiwa satria maneh di dieu. Leuheung basa ninggang ka maneh jelema sabar kumaha lamun ninggang kanulian. Ieu bakal ngarugikeun, tetep maneh kudu ngayakeun pelitungan. Lain, lain kanu harti dendam. Tapi tetep kudu ngayakeun pelitungan eta ka manusia mureng. Dan insyaf kaungkulan kumaneh kabiadaban kadoliman kasarakahan anu deki. Perlu maneh ngayakin keamanan dina waktu ayeuna nangtukeun nasib, nangtukeun abdi jeung bener. Asa katarik ieu ku ngomong wae rayo. Oh, nya tah. Abdi rada nyeredet hate ieu. Jadi katarik. Cumun. Sanggup lamun ngayakin pelitungan. Unjuk semua enggak. Kira ini maneh ka nagara. Naon tadi teh suarga padang. Atawa maneh ku kaula bakal dijadikeun hiji satria dina waktu ayeuna bakal diganti eta pakaian maneh. Wujud maneh bakal maneh warna. Nyata ngajadikeun hiji satria anu lunguh ampuh timpuh sopan santun DPDP hanap asor tawado jeung sajawana. Iya, iya. Duh, eta teh bener teh. Untuk kudu dipoli. Tuh. Tak iya bajuna pek gerak pake bari jeung jigmani heula di laut teh. Alhamdulillah. Baju aing teh baran yeuh tulus. Gemelek. Mangga ayeuna pake. Dos ini. Lajeng wae ieu lagareng ngangean. Ti ieu naga baruna sareng seneng ngebak salin jenis kaset ngarempreng koneng lunguh ampuh sopan santun ramah tamah andalemi sasauranana nuracak ya sesekar minglang nuracak ya sesekar minglang sakaya kilang-kilang Ewan bumiwan Murut cahaya sesekar nunwan Cahaya hilang bumiwan Hati yang minah kuasa Menang Kasep maneh gareng. Gusti Nur sama kaula nun ngahatur sing semabut di pepunyuk panjenengan. Pangresan naga taruna. Naga baruna. Gusti Nur sama. Gining kaula gining kie. Bapak taruna. Baruna. Kaula teh berat nyuhun berat nanggung berat narimakeun nana bapa tarumpah ai taruna ai baruna nya. Nanging dina waktos ieu kaula teh kudu gaduh ngaran setiap ganti rupa ganti ngaran nya. Saha pingaranan kaula cing sok mikir sorangan naon anu alus anu alus jeung tangtungan Umaha upami ngaran kaula digenti ku Adi Wijaya. Wah ulah. Atanapi ku Raden Putra Mama Apek Gunawijaya. Ulah. Usaha aku Udek Daris. Ulah lain eta. Atanapi satria baja kuning ulah atanapi Raden Putra Bangbang Predator ulah
Nah, saha kinten-kintena anu payus jeung tangtungan ngaran kaula. Atanapi Raden Putra Bangbang Kinoy. Lah. Samsa. Lah, Raden Putra Bangbang Ewok. Geus, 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 geus. Saha atuh pinggaranan kaula-kaula nun? Pinggaranan anjeun teh nya eta Amar Sakti. Amar Sakti. Iya. Yeah. Kapan Amar mah tukang gamang? Bis, bae. Ngan kudu make sakti. Iya. Yeah. Amar tukang ragaji mah Amar sanes sakti tapi Amar apes. Oh ya teh nanao. Jadi pinggaranan kaula teh Amar Sakti. Iya. Yeah. Anu sok kagendong tolomong teh Amar sama urang Arjasari. Umar Sakti. Hayu Umar mah atuh puwu. Di Sumedang di Pasir Huni kan itu tenang teh. Tepino dama kaulanu. Nyuk sumangat dina waktos ayeuna maksad nyayogikeun tanaga pikeun ngayakeun balitungan ka eta jelema anu ngaran Prabu Jaying Suksena urang nagara Suarga Bandang. Iya. Yeah. Ngan ulah aya di jorag mah kaitu keneh engke geura bakal meunang beja kaula bakal nyiptakeun hiji padepokan anu pang endah-endahna hiji bangunan di ieu sisi laut. Heh? Engke bakal kawentar ieu padepokan. Maneh anu kudu nyicinganana? Lamun nanyakeun saha cenah meureun guru maneh? Beja keneh ngaran guru kaula teh kitu nyaeta Sidik Sakti. Tepino dama kaula nu mangga naon rupi hapamur maksad selera maksad dilaksanakin na waktus ayina tingali urang nyiptakin ke iya tempat sinandrat kumamrat batu diamalas sinandrat kumamrat batu diamalas ngawatan haji kanglin Sakti doir matu saka caping nyata. Di sisi laut ia ayah hiji tempat anu endah anu matakti kabetahkin luar biasa. Asepuhan naga taruna. Naga baruna napok depok doi teh. Asepuhan naga pegek. Naga baruna. Eta mah campur jeung geuleuh eta mah. Iya, eta mah. Atuh daek kadengen-dengen mamawaan tun. Sa-sa-sa teh. Geus, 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 geus. Ieu padepokan naon? Ah, kumaha maneh we nyebutna ieu padepokan naon we? Iya. Bisa disebut karang kancana oge. Kusino damel kaulanu. Sakitu bral lumampah jeung lumaku. Ampun kau tutas pangandika. Bagus lampah ikun di Amar Sakti. Maksud kesian di padepokan anu endah. Nalampah etak kacarios di negara Suarga Bandang. Sang Nalendra Prabu bibisik Prabu Jaying Suksena asumpingan pati Jaying Suksara langsana pati anu nyada getih lagi nalagare. Aik! Thank you.
dengan Sri Paduka. Ya, diterima pati. Nah, ceritanya si Bapak Sri Paduka. Ya, diterima pati. Tahu tak? Iya, Gusti. Kawis si Gareng Parantes kumasing pati tumakani pelayannya iya geti. Iya. Syukur, syukur, syukur. Dip. Dipaikan gaji. Kata gini. Ayak, siawe, ade, mampu. Boga minantu esang sarap balangsa. Jadi eta panita nganung harti, nganung harti, eta nujumna salah. Mislek manehna ramalanana. Atuda eta mah disebutna ge babalai dogan atuh kena wae buncunur. Kenahana eueuh. Kitu bulan wiji. Coba eta wawalak panitana bawa kadi aduh dikerem si Sidik Mulya Himalan Paduka Cik Serapati gusur kadi itu sekurang ajar mangga Gusti habis.
pun misleuk ramalan maneh teh deuleuh. Sia. Coba bawa ka dia. Bangsat. Aduh ampun, modar sia aki-aki gelo. Awas nuhuh atuh nyahoana jurig. Bangsat. Aduh. Tanya ieu getihna si Nalagareng. Eh? Aing moal boga minantu ka si Gareng. Nun, pangresa Gusti Prabu. Da kaula mah ceuk hitungan. Hitungan gejul. Hah? Tong dipake deui hitungan mode kitu misleuk jahat. Kode jongkok bangsat. Tetep ieu tuang putra teh bakal kaungan jodohna teh ka Nalagareng. Apan geus modar? Teu acan. Acan malahan ayeuna teh geus salin jinis Nalagareng teh geus jadi satria ngaranna oge Amarsakti. Di mana ayana di padepokan Karang Nunga di sisi laut. Kurang ajar bangsat. Mangga cirian salah teuk-teuk beuheung kaula. Opsi gerap purna dewa binatang. Opsi gerap purna dewa binatang pasang. Terak ingkang nafsu kagila-gila. Ya kagila-gila ingkang ngalaga. Kurang ajar mana buktina? Mangga we buktoskeun teu percanten mah ka kaula. Patih, kaulan. Urang susul hayang nyaho tos kurang ajar. Eta panita sakali deui aing mi hape kerem deui teh si bangsat. Kula jeung si Senopati dek nganyatakeun nya jeung teuna naha hayang ngaran Amarsakti di teh padepokan di sisi laut. Unjuk sumangga Gusti. Mangga paduka. Kacatur lami di jalana ieu Prabu Raja Nagara Swarga Pandang Prabu Jaing Suksena ka iring Senopati. Ngajug-jug ka sisi laut. Yakin di eta sisi laut aya padepokan endah. Kembang-kembang warna-warni di papaes malara pantes malakan. Singgaru paedang daunan katebak ku angin laut. Itu kaayaanana ningali kasalebakeunana karang cingpar cenghung sasatna anu kakeum lami-lami nyaatan jiga cingpar cenghungna karang-karang anu kakeum kulautan. Endah nu taya papadana. Senopati leun itu yakin aya padepokan hade. Hade. Ih. Pikabetaheun pisan Gusti. Padahal ieu teh caket sareng nagara urang. Kumaha upami urang rebut teh sakalian kangge salira refreshing di dinya Gusti. Nya sasat pila teh bangunan tepi ka kitu eta. Coba urang sami-sami asup ka eta padepokan. Maaf anu boga. Geningan aya tamu. Ulah kaget. Ulah kaget. Calik telah tamu.
sanggaran maneh. Calikulah tamu. Thank you.
Tang nalendra bibisik Prabu Jaing Susena kaget ningali ieu kaendahanana pertapan. Munirahangan dika. Ait! Asa kabina-bina betahna kaula di ieu tempat. Bagja barina sugema si Nyai mun seug aya di dieu, wah teu betahkeun itu ningali ka belah kareng lautan meni ngaplak. Sing sarerepetna omak. Bodasna omak di sisi lautan. Budah-budahna katinggal di sisi anu kasereutkeun ku omak-omak. Manuk-manuk sing salaleber nyabetan budah lautan. Oh, eta teh manuk waletea. Senopati. Meganing sayangna teh teh maha manuk walete Gusti. Diproduksi ayeuna teh teh sayang manuk walete. Dipake naon? Diangge cangkang akua upami teu lepat mah. Lumuhun. Eh, satria! Pinodama kaula. Dupi salirate saha raja di mana? Kaula urang nagara Suwarga Bandang. Urang Suwarga Bandang euy. Hay mane teh gareng? Lain ngaran kaula mah Amar Sakti. Saha? Amar Sakti benar. Salah Raja Denawa. Amar Sakti anak saha? Kaula anak Semar, memang kaula anu kungsi dipaehkan tea ngan kaula dikersakeun gede milik. Kaula teh aya nu mere baju kitu sabenerna jadi kasep. Jadi ganteng seueur istri nu kataji awewe nu kapelet ku kaula, malahan nini-nini oge. Nepi ka kasurupan kabeh ku hayang-hayangna ka kaula Raja Pengawa. Apsigrat purna dewa. Apsigrat purna dewa. Nenek ingkang nafsu kagila-gila. Ya kagila-gila. Ya kagila-gila. Lawa. Ha! Bangsat! Senopati! Kaula Gusti tewah! Siamar Sakti aing teu sudi boga binatu sangsara. Eh, podaran, podaran. Winyuk sumangga kula dua, Amar Sakti sumangga. Yang ajar modar. Nah ka kaula teh geuleuh kunaon ngewa kunaon Denawa. Kaula mah da papanggih ge pangkakara jeung anjeun ujug-ujug kitu ka kaula anjeun teh Senopati. Wah, entong loba carita deuleuh aing mah jelema di buruhan. Lanen ya. Wah, ampun Denawa. Gusti, ieu kengeng Gusti. Talian, talian. Mangga Gusti. Podar sejahat. Ampun Raja Denawa Jaing Suksena. Dek dikumahakeun ieu kaula. Dipodaran bangsat. Ah anjeun ka kaula teh geuleuh kunaon ngewa kunaon. Teu sudi aing boga minantu ka maneh. Nah da kaula mah teu kayang boga pamajikan ka anak anjeun. Aish, aing teh apa soal eta? Nu penting di pedaran gue. Jadi satria ku satriana tetep rek dipaehan batu.
Kumaha hirup teh meni eueuh meningna. Itu lain kieu salah mah kaula teh jeung tibatan kieu mah meuning jadi beurit teh sakalina. Pasti sia bakal diparapkeun ka sato-sato kurang ajar. Kang Kakang Astra Jingga, Kakang Dawala ma bapa, Kakang Astra Jingga. Ileuyan kaula Kakang Dawala ma. Bapa mugia wae masareng bapa aya dina pegang tayungan Gusti nu kagungan. Peperikeun ieu gareng ayeuna sasapaka dipaehkan batu. Meureun parantos jadi titis tulis tapi ajalik areng kedah ngemasin pati. Aduh. Ajar montong dikituan lah. Maka jeng mewel nontekin deh sarana gede waka modal. Didiu ae payahanana Gusti. Bawa, bawa ke negara. Payahanana di alun-alun negara. Nah, Gusti dupi salira mua muli aina. Kula betah didiu sahela anan. Bisi datang guru na. Guru mana di mana? Menuju angkat duka kemana? Ya, ku aing dek ditungguan di dia balik. Kula dek ngerasakan kadikmatan ningali kaenda, ninggal kaendahan. Senopati, kaula nun Gusti. Wayana bawa ke negara taya surat di kaula bawa. Lajeng wae raja negara, suarga bandang ngadamel serat. Dina etas eusi surat, yakin ia amar sakti kedah. Dipaehan ditugal jangga ye serate ditujukeun ka patih nagara nyaeta Patih Jayeng Suksara ditawis ku Sang Nalendra itu kayanan aye surat bawa mangga Gusti mangga amar sakti kaula nun kula. Jadi ieu surat teh tetep maneh bakal dipaehan. Tah mihapelanan dina saku maneh. Bisi teu percayaeun lanceuk aing patih deuli ieu surat. Bawa ku manehnya dina saku maneh tadinya asupkeun sok. Mangga we lebetkeun da puguh kaula mah keur ditalian. Hayo. Hoho. Sugan teh leungeun ka tukang teh keur ieu keur ngeunah-ngeunah. Aneh. Jangan tengah gandung lengan padahal urut talian aing jaya. Tapi nodama. Tak. Mangga Gusti edet. Lajeng wae ieu amar sakti bari panangan di borogod di kapengker. Dina serat. Odina pesakna naptok serat. Sasat ieu serat ti raja ditujukeun ka Patih Yens. Dimana sumping kedah dipaehan. Amit Gusti edet. Edet amar sakti. Prabu Jayeng Suksena ngantun kena anjeun di ieu padepokan sisi laut. Teka catur lami di jalana ieu Senopati. Sareng ieu amar sakti lumampah ka nagara suarga bana. Kaleresan sonten sumpingna ka ieu karaton nagara itu kaayaanana. Kamana si Kakang Patih eueuh? Oh. Ieu teh di karaton nagara suarga banang. Oh. Kaula teh can kahartos ieu teh pangna kaula digunyang ganjing kieu teh naha geuleuh kunaon ngewa kunaon. Ageuleuh we meureun. Tong nanyakeun ka aing aing teu ngarti. Cicing sia di dieu nya. Da di dieu nya ku aing ditalian sia dina tihang dinyatan dina tihang karaton. Aing dek ini teu leuleuan neangan Kakang Patih.
Kade eta surat sia ulah digegel. Moal kaula nun. Lajeng wae ieu senopati kaluar milarian patih negara. Ari pangeran mah moal heseun. Nurunkeun pitulung pikeun nyalametkeun manusa-manusa di alam dunya. Abong kena kawasa dina sagala rupa perkara itu kaayaan nama. Ya eta kalesan, ya amar sakti nuju ngeluk tungkul bari diborogod dina tihang karaton teh. Lajeng wae putra raja, putri raja anu kakasih. Nyaeta Dewi Puspa Warnawati. Atanapi Puspa Kancanawati tina waktos eta sasat nuju luntang lantung lebet ka karaton nagara. Datani ratangga demam. Datang nirat tangga teman ewuh pakulingan rana. Ewuh pakulingan rana. Nah kamarana itu jami-jami tete ayah. Oge saha etanu di borogot. Sukino dama kaula non kaula nyai. Saha anjeun? Ngaran kaula teh Amar Sakti. Amar Sakti? Sukino dama. Naon anjeun pangna diborogod boga dosa naon satria? Anu mawi kaula teh asa teu puguh dosana dicacana ka dieu bari jeung bade ditugel jangga. Ditandasa kaula oge teu ngarti dugi kadanget ayeuna bari padahal kaula teh panjahat ge henteu ceuk rarasaan. Aduh yah teuingah Kang jeung Rama bet diadab. Anjeun teh rek dipaehan teu pina dama. Nah tugas ti saha? Nyati Tuang Rama panginten rupina raja nagara suarga banang teh Tuang Rama. Leres eta teh Kang jeung Rama. Yakin anjeun teu boga dosa? Leres tupi kakasihna Amar Sakti. Amar Sakti? Leres. Jadi anjeun yakin teu boga dosa? Tupi nodama kaula teh dupi salira saha? Ngaran kaula teh nyaeta Puspa Kancanawati. Kaula teh putri raja nagara ieu. Oh jadi putri raja. Tepino. Barang nyidik-nyidik ieu Dewi Puspa Kancanawati. Kaya Amar Sakti ngadak-ngadak aya jorojoi dina manahna aya rasa birahi anu ngancik dina ati kitu kaayaan mah. Ampun teuing Amar Sakti nya anjeun dek dipaehkan tepino malihanan ieu serat dina saku kaula tegening nolot. Ieu teh yakin serat ti Tuang Rama. Tupi Kang jeung Ramana di mana? Di sisi laut aya hiji bangunan tadi dinya nuju erep resing nyai. Aduh, ya teh. Ieu surat ti Kang jeung Ramana tapi kenang tu keu nasib anjeun bakal dipateni. Leret. Lajeng wae ieu serat dicanak ku ieu putri lajeng dibuka. Dina eta eusi serat teu kirang sareng teu langkung yen tetep ieu anu ngaran Amar Sakti teh kedah ditugal jangga kitu kaayaanna. Baba, nah asa biadab teh Kang jeung Rama. Lajeng wae ieu Dewi Puspa Kancanawati lebet ka kamarna. Ia serat digentos
dupi dina ieu eusi serat anu ditulis ku Dewi Puspa Kancanawat. Nyaeta eusina teh lain kedah dipaehan tapi kedah engal-engal ditikahkeun. Direngsekeun pertikahan ke di mana sumping raja teh kedah parantos rengse ieu ditikahkeunana. Kalayan tawisan palsu ti ieu putrana. Ieu serat anu eusina teh tadi paehan teh ngadon diganti ku ieu Dewi Puspa Kancanawati kedah direngsekeun ditikahkeun. Lajeng ieu serat dibungkus deui dilebetkeun deui kana pesakna ieu Amar Sakti. Naon geuningan nyai eta serat dilebetkeun deui? Ya, ieu serat nu tadi tea. Oh, serat nu tadi tea. Leres, leres kaula nu danging doana ti kaula cing salamet bae nya. Nuhun mudah-mudahan bae bade angkat ka mana atuh kaula bade ka itu ka patamanan. Mangga atuh ieu. Hey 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 suka-suka kita tabatu. Siamar Sakti ngelur. Gitu. Mar. Amar Sakti. Allah nun kula. Bedanya nu tereh paeh mah kicep nage. Di bulan mana ji? Iya, iya Kakang Pati. Iya. Oh iya anu ngaran Amar Sakti deh. Leres ta ieu kasep meuni ye. Jadi ieu teh tidak dipaehan bae. Tah kitu. Kedah dipaehan ye ieu teh cenah Gusti. Ya teu naon. Mana surat ti raja? Eta dina sakuna si Amar Sakti. Oh eta. Muhun mangga we geracana. Lajeng. Ieu serat anu aya dina sakuna Amar Sakti dicandak ku ieu pati. Barang ditingali eusi surat tetirang sarang telangkung anu ditawis ku Sang Nalendra padahal yang gini teh serat palsu kenging putrina yen eusi surat teh kedah buru-buru direngsekeun ditikahkeun ieu Amar Sakti ka Dewi Puspa Kancana kitu kayaan. Hadi yuk, lain war. Aya naon. Edan, siya. Luk, aduh. Naon, akang si ite. Gokitu, Eja. Hampir-hampiran aing silaka dulu. Lamun ujuk-ujuk jebrot di tengelan, bahaya. Di si Amar Sakti. Nah, naon. Tenyo yuk si surat naon. Naon gitu. Gening kena okur buru-buru dikawinkan ibu dakte. Amar Sakti ka Dewi Kancanawati. Icu. Kita dikawin kena asa kaget. Ah, ngadoja murun raja cika kaula murunnya. Aduh, padahal kudu dikawin kena peting iya kene oge. Dina si surat. Nya gening kitu si surat kakang patihnya.
Gelo ampir. Guat lah antalina, guat siap. Hampura we Amar. Nya saktinya. Awang suna. Dikadekan itu lengan. Meninggal gara langki lengan di talian karunya. Amar sakti hampura. Aing hampura gening dina isi surat yang mana cekuru dikawinkun. Coba cuing Amar sakti hampura. Hampura kasep Amar sakti. Kasep ibu dam. Kinjen-kinjennya bogohan putra putri naka iya Amar sakti. Wah itu sakit kasep nak. Nyatina naon atuh kumaha urang rengsekeun pertikahan? Ya, penting ieu keneh geus sanajan ieu dina surat teh kudu rengsekeun, dikawinkeun ieu Amar Sakti ka Dewi Puspa Kansarawati. Nyatina naon urang kawin keneh atuh penting ieu keneh urang neang lebe kaula? Ya. Lain sajana init neang lebe ieu Amar Sakti. Kaula nun kaula. Kaulah dik dayakin hulakanya ya. Unyuk sumanga. Unyuk roji. Lain, cina itu si Amar Sakti te tadi nate si gareng nu dipayahan kurang hu. Tete. Dia jawab. Nah bener apa? Lain mana te? Maksadna. Cina si gareng mana te bener? Laras pisan kaulah nu. Kaulah te gareng tea nanging kaulah te. Rag-rag di laut. Tapi hirup deui tapi jadi kieu wujud kaula. Mun ramalan ieu panita teh jelas. Eta we kagetna teh raja bet jadi doaeun ayeuna kuduit kawinkeun maneh teh Amar Sakti. Cukina dama kaula nun ngiringan ai kaula mah Gusti Pati. Ya. Tong Gusti Pati anu mah da jadi minantu raja. Heh. Cukina dama kaula nun. Sok atuh nang lebena urang rengsekeun pertikahan di waktu ini. Nyai, nyai. Kurang tanya hula nampu buhun tu yuk. Kaulah nun, paman. Kadi yuk gelis. Yuk cuma ngak kaulah nun. Tantiratan ngak kemana. Kang sampun prata dan era sampun ya gelis anak mah tapi nada mah kaulah nun paman. Nyai tegening kedah ditikahkan kayu Amar Sakti tinggali iserat. Cobi ninggal kaulah nun. Tinggali weku nyai. Barang ditinggali iya putri. Bari gumujeng alit padaha yakin eta serat teh kengeng iya putri ku aja. Aduh, laras pisan geningan. Kaulah teh kedah ditikahkan kayu jami anu kakasih Amar Sakti. Kumaha kira-kira nanyai kesa? Iringan baik kaulah nun paman. Karena kapalaikan jeng rama kalayan da puguh nyai oge atuh aya jorojoy kaya satria anu kakasih Amar Sakti. Ya tena naon atuh aing geus kitu mah. Daekeun geuning ngaji. Nuhun geulis. Puguh deui wae aing kitu mangkarang. Nya. Mangga atuh urang rengsekeun nu dilawak geus aya urang ngalih ka itu. Urang ngahaturanan itu amilna sang sanabila. Kumaha da kedah aya wali na panginten ditikahkeun teh? Ya ieu mah pokona mah urang tikahkeun we. Kene wali na mah diwakilan eh ku kaula teh aya halanganna. Ah teu tiasa diwakilan da aya keneh. Bari wali hakim lah. Iya.
atuh dina wengi-wengi oge. Ieu putri teh direngsekeun pertikahan kalayan wali hakim nyaeta patih nagara. Ia marsak jadi panganten sareng Dewi Puspakan Senawati itu kaayaanana. Kemarsakti diubung-ubung di karaton nagara. Atu dina enjingna pasisiang ieu Raja Sumping di sisi laut teh ka ieu karaton nagara. Barang Sumping ka karaton nagara ningali Amarsakti nuju rerendengan. Sili Udag malahan di patamanan sareng ieu Dewi Puspakan Senawati istuning silpi kadeudeuh silpikanya. Halayan kenging wartos yen parantos direngsekeun pertikahanana ku patih nagara. Ye sang Nalendra nafsu mah gudug-gudug amarah nu teu kawadahan. Gegejre sagala ditanyo. Hayt! Opsi gera purna dewa. Ah! Opsi gera purna dewa. Ha! Denirah hincang nafsu kagila-gila. Ya, nafsu kagila-gila. Hincang ngalaga. Oh, aduh Gusti naon itu Gusti? Kurang ajar ka dieu bangsat. Aduh ampun Gusti. Mana si Senopati? Abdi Gusti. Edan kurang. Aduh ampun Gusti naon itu Gusti? Naon itu Gusti? Edan. Kunaon anak aing teh nya si Amarsakti make cenah babarengan jeung si Nyai? Apan parantos ditikahkeun? Naon sabab? Wawanianan aing bapana anu hak ngawinkeun? Apaan ieu teh perintah panjenengan? Dina serat teh Gusti bangsat. Kapan sidik dina surat anu tanda tangan ku aing kita di pondaran si Siamar Sakti? Kunaon kari-kari kawinkeun jahat? Diwala-wala geus paeh. Waduh Gusti, nah ieu teh jadi kieu kalau teh lieur kapan seratna? Aula geuninggal yeun. Ieu teh kedah direngsekeun pertikahan atuh tuang putra nagida puguh-puguhun. Binatang di pondaran kabeh paing bangsat. Oh iya kabeh mah. Mana si Amar Sakti ka dieu jahat binatang? Amar Sakti dijaweng ku ieu raja nagara. Nyaeta dijenggut di kunyang ganying. Toba tengkang jeung ramana naonan eta salaki Nyai dikitu-kitu aman naonan kawartos teuing aman. Bangsat Amarsakti di pondaran paing pinaan. Sanak kui Raja Amarsakti kahiji alas pring ganting acala. Nyaeta maksad bari ditugel janggana. Tuna lampah eta kacarios Raden Gatot Kaca sareng Prabu Batara Kresna lumampah kairing Astra Jingga Dawala. Sasat kalaporan ku Astra Jingga Dawala wilih nalagareng aya nu ngiwat ku urang nagara sawarga mana. Halu mampah Prabu Batara Kresna. Gatot Kaca. We. Ikan kadieu lumampah kaseh. Cepot. Keun. Urang siang geus si gareng unyong. Nasib teh kabina-bina Thank you.
siang doa. Kumaha atuhnya geus kieu gareng, mudah-mudahan ping salamet rek. Eta keur kaayaan gering si gareng teh. Ah eta mah geura. Hayu sugan teh moal kieu kajadian, boleh dilaksanakeun si gareng teh hayang paisaremis. Bisa ti batur batur majero harmis da ieu mah cangkangna hayang teh. Bayarang. Ini hayang paisna capit di sana. Mereka lagi diuk cepot diuk hati disiksa dulu ku inget ke si gareng makan ini aduh lo baka hayang aku dari timus-mus jebro ditonyok lalu lo baka hayang ke si gareng ngecewe mengerindek pada kumureng oh mudah-mudahan wecing bisa kabelaan aduh
garing, cing salamut, mana si garing? Kan baik ada geus nasi beureuh. Ah, cuma kan baik, kan baik. Kalau itu nya ah, kadulur sih. Makanin si garing teh waktu di juru kena nate, oi. Suku na heula ti heula. Disebutnya kita rujun. Ya bener. Ari geus hirup dipilih kasih hirup nate. Bisa pirakeun wae. Dibedakeun jeung ulian. Tapi teh nanaon da pangeran mah taranang ribaki. Taranang euy ti bongkokna kitu belegung. Ai tadi tah hayang rasa sampai mah teh. Ampun. Astra jiga. Kan? Di narasan dia, kaulah yakin yang si Gareng teh masih kena selamat. Aduh, alhamdulillah, agan abdi percantan pisan bagi selera makangungan ogan songkalati agama rupiah. Ogan-ogan. Percantan kagusti batara mana, dola. Boga ogan songkalati agen ini boga gambar kuda. Gambar lopian gitu, gambar kuda. Ada pembolam temen. Modar jahat! Benadang! Elang-elang. Gatot kasa. Nah, ini kasa cerowokan belah itu. Lajeng Raden Gatot Kaca ngeblesat kawang awang. Nah, ini jurogan anu. Ayah sora, nu aib-aitan. Buah-buahnya kejahatan anak kamu deh, kasih aib. Wah, kita jadi tukang renten mah. Ah, tapi ada mah tukang kiridit. Hayo buru-buru, ah udah buru-buru. Itu lebar rejeki deui. Naon? Itu suung, suung rampak. Belehna mun dieu kasebuhan beuteung ti tadi suki-suki ka daharan cangeng ieu suruh beli mun. Oh, kira-kira kabeh mina cuing ih. Bot. Leung. Awala. Abdi. Cicing heula dinya bisa aya kajadian naon? Itu tinggal aya jelema anu keur disiksa ku hiji gendawa. Monar Syamar Sakti Bangsat. Aduh. Nahanaon atuh dosa kaula teh Sang Nalendra. Gara-gerakeun kategaan paya awak maneh. Dina waktu ayeuna gara tungkul kana jukut gara tangga kasadapan maneh bakadin. Kajangga. Amar Sakti. Aing teh sudi abrik-abrikan teh suka aprak-aprakan mumul apruk-aprukan aing muka binantu ka jelema sangsara balangsa. Maneh ayeuna maka ditugel jangga. Maka ditandasa. Prak geura nyarita maneh pilianeun kunya. Yeah. Sok geura ngomong jahat. Sesudi aing boga minantu maneh jalma sangsara balangsa. Iya kalanganana aing parantos dugi kana waktu mah kaula kudu masing pasti tumakaning pelaya. Bapa leuleuyan ma Kakang Astra Jingga Kakang Dawala. Ras kanu jadi inung sanajan bari inung sampeuran tapi nyaahna kabina-bina ka kaula. Hae emu teh napa. Ma hapunten putra. Bapa muga-muga bapa ma ingin tenang kayungan Gusti nu kagungan kalayana kapunten ieu areng ti katebihan. Pilih raras putra nu masing pati. Kakang Astra Jingga, Kakang Dawala, ileuleuyan
uge dunya dua papasangan klon wetan kidul kalir kurang puting haldong ngijih pegang salah bener. Modar jahat barang beritugal jangan ia amar sakti sapratane puni Raden Gatot Kaca anu seket pangdangun margi ia jama anu bari ditanda sate eta nyamat-nyamat Semar nyamat-nyamat Dewi Siti Raden Astra Jingga sareng Dawala atu nyirorot ki Raden Gatot Kaca lumampah lir satamana sata aja anda wolong lir hayam si dapat roto menak jahat kurang ajar saha tolwat cerita andiga andika rek nandasa ijama anu tetuan dosa binatang utang pati berpati utang yang bangunan saja Allah gak kaca maju bangsa Enan kurang ajar aing dek ngarontok geuneung si Gatot Kaca nyatok pisan kana gado bangsat aing jadi titit catrok pendatang raja anu kasebat Raja Jaing Suksena dipun jamakku Raden Gatot Kaca pulih kajati pulang kasal nyaeta ieu teh sasat Dewi Gedeng Permoni saking setra ganda humayit tobat asa kamina-mina ting tobat ampun Gatot Kaca. Ih, naon dagan? Geuning bet jadi demit awewe na ti nagara setra gana wae. Tobat! Wis kabur si edan. Waduh, Nah, ieu kajadian model si araraneh ting. Duh. Padahal kan mun pangnewakeun abdi teh kesepian hirup teh. Ah, tah. Meni karoo kana kitu. Menikaro, oh kanu kitu-kitu wae. Ih, euy. Dasar wae make. Nah, da. Mangpaat keune deuleu kanu keur teu payung mah. Heeh. Urang ajar saha eta? Ih. Saha itu ditu? Hiji deui. Mana bi raja kaula? Lobat sareta bangsa pindanang. Wes ge sambat. Pati Jaya Suksara di jamaku Raden Gatot Kaca pulih kajati pulang kasa jadi Pati Jaya Winanglin di nagara setra gana mayit ampun ini kita dedemit di nagara setra gana mayit boah iya jurigna Gatot Kaca anu ngiwat layang jamu sekalimus sada pusaka lambang kagungan nagara Amarta anu leungit di nagara Amarta duh asa kaget layang jamu leungit ku Semar teu aya nah ieu teh dipilarian ku Semar atawa ku Semar memang dicandak di layang jamu tulungan kaula nun tulungan nyai ya akang amar nyate amar sakti tobat semah kapihatur kaula nun nuhun geuli salamet not luh kabogohna geuning kabogoh amar nya ya teh garwa dan amar leres kakang Dawala kakang Astra Jingga gusti ayak itu ayak itunya oh. Ya
ieu teh saha kaula teh pun amar sakti Gusti Batara. Gening anjeun apa ka kaula? Memang kaula teh saleresna mah gaduh ilmu peneropongan bintang. Rata teh pamolah teh. Ini aja satria yang kampungan cuing. Oh, kita betul ngomongin arah. Mengolah. Lain cara, cara orang mengurang boga ilmu jatian. Nau teh, sangkara bolong. Oh, cuma penorpongan bintang. Nge. Cing mana amar sakti lamun anjen boga benar-benar boga ilmu penorpongan bintang. Hai kaulah anak saha. Anjen teh anak Semar. Tapi ngaran Astra Jingga panggedena di antara tilu anak Semar. Loh, oh nya euy. Hay kuring salira mah Kakang Domala. Doma. Putrana Kakang Bapak Semar keneh nomor 2. Hay anak Semar nomor 3. Saha? Ngaranna Nalagareng. Di mana ayeuna Nalagareng? Nalagareng teh sejauh ti araranjeun. Lamun di Baledog Bencenur, lamun di Ciduhan Lamokot yang bau, lamun geus ngadahar jengkol. Ngomong jelema teh kitu-kitu teuing nya. Kakang Dawala Gusti Batara oge Gusti Raden Gatotkaca. Naon satria? Naon satria? Saleresna kaula teh amar sakti teh Gareng teh milih teh percanten ajeng wae. Ieu amar sakti leungit tanpa hilang tanpa karana jangelek jadi Nalagareng. Aduh! Gareng! Aduh si Gareng. Wes, Gareng geuning. Si Gareng. Nyanggakeun sembah Kang kuring cager gering. Wing boga pamajikan gelisnya. Ayangkan. Barang ditinggali kusadayana ieu putri leungit tanpa hilang tanpa karana jangelek nyatana jadi layang jamu Kalimusana. Hey, Gatotkaca ieu geuning layang jamu Kalimusana teh. Baingan dipaok kumaneh gareng layang jamu teh. Lain beleguk. Ieu teh meunang nyokot aing dulu. Ieu teh dibawa ku raja geuning Permoni. Mangapun tenun. Eh, sahaya kaula anu ngaran panita sidik mulia nyaeta usaha pikeun milarian ilayang jamu Kalimusada. Dawala Astra Jingga Nalagareng salalamet oge semah kapihatur kahunjuk Gusti Batara kahunjuk juragan Anom Gatotkaca. Lajeng wae ngagibekeun diri na ieu panita sidik mulia Dadya Lurah Semar Badranaya. Oh iya. Geuning Kakang Semar. Itu bapa. Ah, geus aneh deui bapa dewek. Tak kitu nu matak teu melang oge kitu. Bapa dewek bisa mancala putra mancala pager. Parantos selamat Gusti Batara layang jamu sekarang parantos kapenat juragan Anom oge Astra Jingga Dawala Nalagareng celag geus releng heupek timbung surbang sarju rupina ieu lalampahan amarah sakti urang cekapkeun deui ka dieu kembang teu neutik sinebaran sari tutup lawang sigotaka.